Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Amang-amang santrin walau santriyah sarang sadayana hadirin wal hadirat anu rawuh hadir. Alhamdulillah na kasepan kali ieu sim kuring ngajengkeun deui ngadres kitab Adabul Mar'ah pamugi aya dina ridona Allah sareng lereskeun teu sim abdi bila mana aya kalepatan. Mudah-mudahan ageng tawakuf anu kazuhun. Qala syekhul muallifu kitab rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fi dharaini wa amaddana bi asrarihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Buka halaman 8 ayeuna bagian faqomat. Bismillahirrahmanirrahim. Faqomat maka ngadeg saha Fatimatuz Zakhara Sayyidatuna Fatimatuz Zakhara radhiyallahu anha radhiya moga ngaridwan saha Allah Gusti Allah anha ka itu Sayyidatuna Fatimah. Wa qalat maka nyarios ta Sayyidatuna Fatimah ya habibihi kakasih kaula wa qurrata aini sareng kagungan penyejuk panon abdi atawa qurrata aini sareng kagungan penyejuk panon abdi ma ari naon perkara kana kabuktosan naon al-a'malu pirang-pirang padamelan a'malu ha'ulai pirang-pirang padamelan itu nisa min umat ti umat a'malu hadihi takdirna pirang-pirang pagaweanana itu nisa min umat saur Sayyidatuna Fatimah ngadeg anjeunna saparantos ngadangu ti Kanjeng Rasul ngadeg reuwas ya Rasulullah ya qurrata aini naon atau perkara eta anu ditumibakeun ka umat Kanjeng Rasul anu gambaran diisrokeun nuju diisrokeun sareng dimi'rajkeun Kanjeng Nabi Nabi ningali pangseueur di neraka istri kunaon eta ya Rasulullah saur Sayyidatuna Fatimah hatta waqa'a sahingga tumiba alaihinna kaitu nisa naon hadzal adzabu ia siksaan faqala makanya rios Nabi sallallahu alaihi wasallam salam kemarin rahmat sallu gusti Allah alaihi ka Kanjeng Nabi wasallam salam kemarin keselamatan ya bunaya wahai anak wahai putri tercinta kaula saur Kanjeng Rasul Sayyidatuna Fatimah teh putrina Kanjeng Rasul ya bunaya wahai anak istri putri ku tercinta atau anak istri kaula amal muallaqatu anapun ari awewe anu digantung bisyariha kalawan buukna itu si mar'ah fa innaha maka sa'nyana itu muallaqah anu digantung teh ka eta kanat kabuktosan itu muallaqah eta la tugoti taranutupan gitu muallaqah si mar'ah teh muallaqah teh sawangi ka si mar'ah rujuna naun sya'ruha kana rambutna itu si mar'ah minar rijali ti pirang-pirang lalaki Masyaallah, awal yang di akhiratna bakal digantung di jero neraka na di dunyana. Berarti di jero neraka digantung buukna. Masyaallah, di dunia teh sok tara nutupan. Tara ditudung, tara dihijab. Katinggalian ku laki deungeun-deungeun.
riwil muridnya eta buuk ta juga jurig tetep pantas di dunia nanti apalagi di akhirat. Nah, na'udzubillah ya Allah. Mugi calon-calon istri orang sadayana ngatos nikah, pamugi istri-istri orang sadayana tiasa ngaraksa tina segala hal anu di hapi haram anu diharamkan ku Allah, sareng ngaraksa kana pirang-pirang anu teu diridoan ku Gusti Allah. Oge sing tiasa dihijab, ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa akhlikum nar wa quduhan nas wal hijar. Kade tulu urang sadayana uang sarih wartosa nutu acan di hari jab segera dihijab insyaallah. Allahu akbar innalillah. Wong lanjutkan ya halaman 8 ta halaman 8 ya ini halaman 10 halaman 10 nya wa amal muallaqatu sareng anapun ari awewe anu digantung min lisani hatina lisanna itu si mar'ah fa innaha makasanya na itu si mar'ah eta kanat bukti itu si mar'ah eta tu'di sok milaraan itu si mar'ah jauh-jauha kasolakina itu si mar'ah ta termasuk milaraan ya sok nganyari cerewet kasolakina kudu bisa ngejaga lisan ulah sami ya ulas ka suami tanya kadah ngerasa ngeraja galisa ulas sampaikan ka suami kan nyari ku istri gitu. Masya Allah astagfirullah kanat eta bukti itu si mar'ah eta tu disok milaraan tu si mar'ah jauh-jauh kasalakan si mar'ah tangki gambaran di akhiratna bakal digantung talisana si mar'ah gambaran di akhirat matu al-badal abidin seperantos disiksa dihirupkan dari ku Allah. Insyaallah wa akbar. Kedah tobat orang teh ayeuna ya Allah, astagfirullahaladzim. Wa amal mu'allaqatu sareng anapun ari awe anu digantung bisyadyi kalawan pentil dua payudara na itu si mar'ah atau si mu'allaqah si awe anu digantung teh. Painha maka saenyana eta painha maka saenyana itu si mar'ah eta kanat bukti itu si mar'ah tu di sok nincakeun itu si mar'ah piro sajau jiha kana amparan salakina itu si mar'ah arti nama lalaki sejen diajakan tah ker salaki manehna eueuh ka imahna diajakan ka kamar komo nu kitu mujinah muhson naudzubillah ya Allah naudzubillah sumana naudzubil ta gambaranana engke tah bakal digantung eta si aww kalawan dua payudara nanti digantung tapi kan karena gimana ya gantung naudzubillah sunnudzubillah wa melati sarang anapun ari aww lati di aww nya sudah anu ditalikan naonana rijlah suku dua na itu si lati temarah ila sadaiha ila sadjiha nepikan karena pentil payudara dua na itu si marah wa ini ya telepatnya itu wasadjiha tapi wayadaha sarang dua tangan na itu si marah ila nasyatiha karena emun-emunanana itu si marah ya teman suku dua na ditalikan kalau hurta jeng payudara susu dua na ditungtung sudahnya ditalikan itu tapi kan karena amun-amunan naudzubillah wa qad sallata sareng bari nya wa qad sallata sareng barina geus ngahucuhkeun atau barina ngahucuhkeun atau nibakeun wa qad sallata barina ngahucuhkeun nibakeun sahalo Gusti Allah alaiha ka itu si mar'ah alhayati kana pirang-pirang orai wal angkori basarang pirang-pirang kala jengking painha maka saenyana itu si mar'ah eta kanat bukti itu si mar'ah eta latag tesilu tara adus itu si mar'ah minal janabati tina junub tara adus tina junub naudzubillah wal haidi sarang tina head kok mau tak apal-apal apcan
doana doana acan mah naudzubillah wa tastahji'u sareng sok ngaguguyon kana si marah bi salati kana sunat ngaguyon ke salat qomataram naudzubillah wa malati sareng anapun ari awewe ro suha ari huluna itu si marah eta ro suhin jirin digantikan jadi hulu babi wa badanu sareng ari badana itu si marah eta badanu himarin nyata sanyana dijadikan badana himar pa inna maka sanyana itu si mar'ah eta kanat bukti itu si mar'ah eta nama matan awewe teh sok ngadu-ngadu ngadu domba adu domba adu domba naudzubillah si A diadukeun ning si B si C diadukeun ning si D naudzubillah kadzabatan sareng loba bohongna akang ayeuna mah anu padahal mah bohong naudzubillah kahade kedah ngajaga lisan tina kidbu atau bohong akang ayeuna teh tos cenah bekal padahal mah aya keneh kaya sabulanan ah bohong ngadu-ngadu komo ngadukeun salaki naudzubillah wa amalati sareng anapun ari awe ala suratil qalbi tepan kana rupana anjing wan naru bari ari seuneu tadahulu eta asup tadahulu asup itu nar atau seuneu asup nar min fi hatina cangkemna itu si mar'ah wa tahruju sareng kaluar itu nar min duburi hatina bujurna itu si mar'ah fa innaha maka sanyana itu si mar'ah eta kanat bukti itu si awewe eta mananatan sok ngagonggorokan hasadatan sok loba hasudna naudzubillah ngagonggorokan teh jadi ngungkit-ngungkit deui ka alusan manehna ka salaki yeuh kuring teh kurang kumaha ka maneh ka anjeun caroge kuring geus teh geus pangmasakeun teh geus pangnyusukeun teh geus anu-anu ka anu geus anu geus pangmerekeun yeuh teh tapi kuring eta teh pakaian mah teh teh carana sagala macam disebutan lebur teh kabeh amalna naudzubillah eta ngagonggorokan ulah nyebut-nyebut kahadian sorangan ulahkeun kahadian da Allah nu terangin ge sumputkeun kahadian orang ulah disebut-sebut bisi ujub riya takabur naudzubillah kita diterima amalna hasadun sok loba hasudna tuh kang tingali tuh batur magas meuri mobil tetangga magas meuri kulkas nah urang mah kieu keneh hok atuh kang geura meuli kahade tuh panas teh ku dunia ulah kitu pak laku teh ulah naudzubillah wa ya bunaya sareng hei putri kaula ka neng ka sayyidatu neng siti fatimah ka sayyidatuna fatimah al wailu ari kacilakaan limraatin pikeun awewe tansi anu maksiat itu imraah jauh-jauh kasalakina itu imraah walhasil sareng ari kasimpulanana eta anna jauja sanyana salaki li jauja tipikeun pamajikan eta kalwaladi sapertikeun bapa lil waladi ka anak masyaallah li anna taataku sabab sanyana taat itu anak li anna taatal walid ku sabab sanyana taat itu anak ka bapana itu walad li walidihi li anna taatku sabab sanyana taatna itu anak oh hijikannya li anna tu'atal waladi ku sabab sunya tu'atna itu anak li walidihi ka bapana itu walad nya wa talaba ridahu sareng neangan ridona itu walad atau nyuplih ridona itu walad ka bapana eta wajibun perkara anu wajib teh ta ieu diumpamakeun bapa anak kudu nyuplih to'at atau nepi kudu minta pangampura kudu taat kudu nanti kudu ngalaksanakeun hok ditetah ulah hese gitu kan wajib bae anak ka orang tua maka dari kasareng eta nya kitu deui tajibu eta tajibu wajib ala jaujati ka pamajikan at naon atau atu yen taat itu si pamajikan wijaujiha kasalakina itu si jaujah salah pamajikan
Watala burido sareng nyuprih ridona itu si pamujikan teh kajawaz salakina. Wajib tah aku pamujikan teh nyuprih ridona salakina. Gahate. Ulah tebikeun ka salakina sesuai sareng syariat Islam, sesuai sareng caket sareng Allah, sareng Rasulna. Gahate ulah tebikeun kan teu taat ka salaki kitu. Abot-abot muntut taat ka salaki anu sesuai syariat Islam, abot. Wala yajibu sareng henteu wajib naon delika itu taat ala jauji ka salaki. Sabalik ta salaki mah teu kudu taat ka awewe. Kitu ka pamujikan anak. Mantak eta sapertikeun eta. Saur saha eta? Saur Kanjeng Rasul anu di wasiatkeun ka Sayyidatuna Fatimah. Saketu bantu ya sakapi hatu dilajengkeun deui. Aina eta aina ada bumerah bagian kelima. Insyaallah dilajengkeun deui ad bumerah bagian keenam. Mudah-mudahan kagak manfaatna da taku panu kasuhun dilaraskeun bila aya kalepatan jam kuring. Hadinallahu wa iyyakum ajmain. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.